Wah, kiges maraban anak muda. Wah, kiges maraban anak muda. Kia hirup jadi randa teh. Nanaon teh sorangan. Maraban anak muda, sorangan. Sarong gelis-gelis, cenah sinarsin dek adian yang saroh. Sinarsin dek ieu ngajakan gawe asaro. Anak kuda amun saroh gawe satu kudu arah rantengnya, wayahna engke saroh mun saroh teu boga duit, anak kuda dijual ku sarohnya. Deuleukeun tuh saroh tuh. Sendale ge mereka beli-beli acan. Maksud teu karunya anak kuda ka saroh. Aina saroh kenungguan si Narsi ya, si Narsi ngajakan saroh gawe. Tapi wayah kican datang keneh wae. Saroh geus seksi, geus dandang nu nama saroh bau anak kuda geus sengit-sengit. Mananya si Narsinya? Saroh aya teh nya. Main diajakan gawe daripada di imah wae, ayeuna mah mendingan gawe. Usum hujan di imah wae teu barat mendingan gawe. Saroh. Assalamualaikum. Saka mana wae Assalamualaikum, Saroh. Usut loba anak kudana sih? Saroh mah loba banget kan. Kalau dijual ya anak kuda. Engke amun urang kepepet kar ku saroh rek dijual. Aing nginjem biji sak dijual aing. Keur meuli bean atuh. Sama mage tiba teh nginjem ka saroh. Atuh kumaha deui sih Saroh? Aing teh empot tuh gaya aing ayeuna nya halus. Saroh mah ayeuna atuh ka beli-beli sendal acan. Balang saksis ya, mending ge ayeuna mah kieu. Ayeuna kan musim hujan ye. Coba nu dek mulikeun ngarambet, sia daek teh ngarambet tandur. Tandur mending di sawah. Tandur. Hayu, saroh daek. Bener sia daek. Hayu tadi cek itu nawaran cenah daek teh maneh tandur di sawah urang cenah kuli. Tapi sampai bara duit. Sampai teh 70. 70.000. Lumayan sih di meuli beasnya. Lumayan sih meuli beas. Cuma BPJ kasih bunga kasih pedok. Nya. Urang di ece pan urang teh meureunnan gaja mah alus lah. Masa kita ngarambet. Nya ulah BPJ nya. Ulah plus nya kanyahoan pokona nya. Orang kasal lagi luak liuk wae heula nya. Makanna. Saya tuh sama gidir jeung naon? Rek njem beas teh sia, rek masak aing boga beas acan. Sarua meureun aing teh boga beas acan. Kita jual anak kuda. Ya mungkin atuh. Ayeuna mah kan kalau dikena anak kuda aing. Anak aing hayang ngendaan seten teu boga beas. Mas aing kudu batu. Atuh kudu beunah kanjut salaki sia eta nu burut. Kanyut di kulung. Penggelawan-gelawan nama kita anggap nyoy. Bisa tuh juga nama orang jerik yuk. Yuk orang ini ke sawah. Tapi serek bapaknya kas gitu. Ya moal sugan jalan ke sawah bapaknya kos kieu. Salin heula nya. Ke orang salin heula. Tungguan di itu. Ketemuan di mana? Di mananya kedengeran. Di dinya tah. Di eta bae di pupudunan teh cenah eta nya. Heeh, sarok diprak nya eta nya. Ya, aing balik heula tuh. Saroh ge maraban anak kudana geus heula nya. Heeh. Saroh berarti ndek pake kabaya wae heuh nya. Aing rek make eta dung panas. Heuh nya. Kita aing balik heula. Ieu dadah. Ayeuna mah dek di tangkal jagung we sugone buahan. Lumayan kan jeung mayar emok. Iya, jangan pentil kene. Sugan geus buahan. Atuh kieu cara nama tuh. Itu bisa dijual pentil kene. Ini mah alamat minjem Bang Emok di mah ya. Tuh. Kau pentil. Pentil kene sugankeun kayak samingguan deui. Gusti, ya Allah.
hirup sangsara maripu arek masak ge jangan suluh heula ke kebon kan masak salaki boga salaki cedaikeun digawe hardolin wae Oh, ya cuaca cedem ya teh. Kemana deui neangan ieu? Moal cukup. Eda, Hei Eda, Di mana Mumun? ih keur naon maneh? Kurang teh teu boga gas, jadi di hawu aya nama arek meuli gas teu boga duit. Arek nyangu ieu teh. Ieu mumun pasti itu plak jagong. Tadi nama Kumaha? Geus gerde. boro-boro, tadi nama timah meni gembira sugan wae jagong nunggu sebuahan kan lumayan dijual jeung marai emok. Tapi mana eueuh parentil kene. Ih, kosong keneh atuh. Urang mamayar emok teh. Kumaha atuh da kai jati ge can meujeuna dijual. Kumaha nya bingung teh, sok ieu teh bingung. Urang masuk sieun diledek we deui begitu pas emok teh mayar. Tapi pamikir tadi ti mumun ima alamat pinjem teh ka si emok ima yeuh. Ulah mending minjem deui nya. Soalna urang geus teu boga duit sepeser acan. Padaringan beas geus eueuh. Salaki ditita gawe. Humul wae, paribasa teh teu meunang wae. Lalaki enak mah kos itu ah. Idenya geus nyangu. Ih boro-boro nyangu. Can orang can nyangu. Urang rek nyangu ieu tuh tingali. Mawa suluh tuh. Ih maneh mah do boga suluh. Urang mah can nyangan suluh. Urang gas ge ieu beak. Minta atuh doh. Lumayan Doh, wae. minta saeutik. Ih, Doh apaan urang teh boga suluh. Ku maneh kabeh atuh ieu disuruh dicopotan. ya tah. Pek. Ane orang arek ka mana? Ka si emok. Kasawah we lah yuk. Ka sawah lah ya. Ka sawah sangkan keur nek neangan tutut ke naon ke keur dengan sangu. Ya kitu Yang urang arek nyimpen lah ieu jeung bari mirunan. Yang Keur oke. nyang gitu. Mumunnya kembali ke lah. Kiai buru-buru teh bising kaberangan ngalabu. Lesang. Saro. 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 Si Saro ke mana? Nah, iya sudah. Saro ke mana? Udung aja, wah biji ke. Barono on sudah. Si Saro ke mana? Tadi kang janjian aing teh jeung si Saro meureun. Ini eueuh ayeuna. Saro. Saro. Si Saro ke mana? Ngomongan itu di Jarawab. Hai. Astagfirullahaladzim. Si ada ke mana? nek ke sawah. Ada ke sawah apa rek jaga rasmanan sih teh. Meni halus pisan. Urang mah lain rek ngalamar anu halus-halus ieu ayeuna mah. Arek kuling ngarambet. Ya kan soroma teh betah mu terapi-rapi teh. Sugan tukang karektor atuh naksir ka Saro. Tukang kolektor mah geus eueuh tuh banyak ieu mah. Tinggal urang teh ngarambet apa nandur sih kita. Tandur. Ai nu kuli macul paling ge. Pasti aya nu ngarang ratanya. Ayo ah bisi kaberangan. Ayo ah. Udahna mah urang teh mangkata di jam 4 subuh. Ayeuna teh geus telat. Ih, kan Saro teh kalanya jogeran meureun ah. Harapan anak kuda heula Salah kita boga atau segala ngejo. Eta mau naon? sangu. Sanggup. Urang mau cai doang. Ya. Ayo.
Si Mumun di mana? Ya, bukan di gua ya. Mau nyahun tapi Nyahun loh tuh kan. saya belum nyahun. Buru, Jalan atuh. Sana aku kumaha tangka lain. Lempukan jalan. sia tuh. Sana lempukan susu aing wae. Anu nampak susu aing jalan nemani ampun teuing. Nyaho jalan lesang lain lalaunan atuh. Sia. Balik diurut ieu mah ieu. Aduh kejo saro malaur atunya. Naon? Kejo. Waduh, saya aing oge bahe ieu mah. Asup jim tas aing kotor sia mah. Jaya wae Tuh lengar saro aduh ya tetas di salon. Emang aing sia doang. Kumaha tuh dah kieu jalanan. Bawa aing balok teh. Untuk ayo lu. Tututna lamun menang loba bagi dua arek Hayang tuh. Ih cigana ieu rek hujan. Tuh geus mendung. Awas ieu kita leset ge. Emang ilok hayaan tuh tatu. aya kan sugan we atuh araya Alamu tuh keongnya anu laleutik ke. kajian nu penting mah keur dengan sangu tutut. Aduh nasi. Aing menyeri awak deh tadi labu. Kieu geuning nya eta sawah teh nya. Kurang biasana ge kamu teh sawah. Sawah. Mana deh anu kita kulik kata dulu nak mana sih nya? Nah, tadi cenah janjian di sawah cenah. Wae kieu beli can datang. Urang mau buru-buru. Oh. Sarua ngajoge meuni gijihkeun. Aing salake gimana kuatan hayang ngandaang geng keheula cenah. Aing nek kuliah lah ngarambe ngandur. Susah lagi sama paraban kota tuh. Aing teh geus sebetah aing salake aing teh aing ngaganjal wae teh. Terus saya paraban keong sampai kempes. Mau kempes mau hanyir mah malah ngagedean. Tuh nya paraban naon tuh sampai kempes. Marapan racun beurit suganya. Oh, diracun kudu nama jual wae suganya. Oh atuh da geus dipicen ka walungan balik deui eta terus anak Udah kucing. mah aya mah parabkeun anak baya. Ku aing diparabkeun anak bayawa. Siapa makel naon? Tiba bakalan aing geuning eueuh. Tadi murah apa? Geuning baju. Cenah sih mau kejo. Apa salah ngasupkeun nya. Kumaha atuh urang ke lapar. Kawe tuh 6 bulan kok. Geulah, Heuh nya. aya keong urang kan nya. Oh, itu lain. Heuh nya itu tuh si akangna. Ayo sampeurkeun yuk. Ya yuk. Mumun tinggal ditutup namanya berak. Tutut. Itu tuh. Eta mah monyong tututna. Kajen. Mana? Ieu kan ngarit ieu doh. Kurang jual ke. Ieu na kanu bogan embe. Lumayan jeung marai emok doh. Kurang mah kajen emok mana berdua, yang penting mah beuteung. Ikut lagi galaring doh. Galaring ieu. Oh, kunaon eta? Kuda. Kuda. Meni leueur naon? Belut apanya? Sugan sama ngelai doh, leueur. Lumayan sakege. Burung menang hasil duit sapoe na. Cakeun mayar eta heueuh. Ubah tututnya deui. Drama bangsa. Nah, itu kudu ukuran di sawah. Nang baca.
acan mumun yo dari mas gitu teh. Ku beleguk sama Edo. Kumaha urang iya tuh urang kanan randa halus ya randa Siapa Saro aing naonan Ieu tangkal cau ngahalang wae atuh. Dia mah modis dong. Dia mah modis ka sawah ya Jelema ampun. seksi ka sawah rek naon maneh teh narsis sarua. Asanya aya nama jadi jelema balangsak teh ka sawah. gara-gara sia Saro lain lempang lalaunan atuh aing cerita di sia mah yang gara-gara wae Atuh kumaha tuh asa sarot Butuh bantuan tuh. teu aing mah gara-gara sia wae ti tadi teh tadi di itu rabu ayeuna di dieu rabu jadi mah nyawa Emang kamarana. Ke kamarana marana teh. Jujur. Kulinander. Kulinander ya ampun. Kulinander serius. Mau kunaon? Ya, dengekeun mumun. Geus rek kuli SPG. Kalamber jadi kayak digolep. Ayeuna tungtungna mah nandur, ngarambet ka sawah. Keun bae hajeun teh sana ngarasaanan. Sia teh karasa ngahina teh. Kalau sangsara, sangsara saria. Atuh hajeun teh nah. Geus anu mah anu mah urang mah ulah ngaribut. Urang hayu ka sawah bareng-bareng ngeunah ka teh Narsi. Sareng ka sawah teh. Ngeunah naon ka sawah? Atuh urang Sa eta ngalanaon? Edo. malah tutut. emang Sia. mana Sangkeun dengan sangu. Semumun mah Mumun ngalanaon. ieu ngalajuk ku jeung dijual. Mumun mah teu boga embe. Tah, Sebenarnya tinggalin mah- dog tutut. sebenarnya mah orang teh Salakisnya sugan cager ku ieu. malah tambah baruh tambah gede Tapi tutup teh ieu monyong. amun teu monyong kumaha Apaan dikecol gitu. Gitu. Masih bisa Edo. ce emang teu geus tarinjem emang teu Heeh, ieu teh kieu nya urang jeung si ieu teh mumun teh geus ngobrol-ngobrol gitu, sangkana teh ka hareupeuna rek ingin emok gitu. Ayeuna si emok ka mana? Nah, atunya gampang apa di kontak yang syukur-syukur atuh panggil apa kumaha kita ngalewat arurang. tapi tara aya ke lembur urangnya kan urang teh geus lila meureun teu nyokot deui emok. kamari teh ku urang poho salah nomor salah hiji Tah, kuduna mah lamun di dinya bener mere nomor mah urang geus emok ti kamari ge. Sugan can balik di Arab mah. Hayu lah, Ayo ka mana tuh? mengge urang ngumpulna itu yuk, urang yuk. ngobrolkeun ya Abe geunahnya. urang nginjem deui ngan ge nya Ieu nya nya labu deui saroh gara-gara sia mah ayo geus. Kita ka sawah teh karasaanan. kotor aing baju adi labu ayeuna labu Ge sarua. Di dieu nya. Nahan lah lega bersih. urang teh nek tandur meureun saroh Pan urang teh meureun kangen-kangenan heula kongkos heula na ieu. Bagi boleh dan lumayan. Ih, okosnya. Os misalnya nasi kotor ih. Roh, yang di dinya Yang sakit nah ieu. mun hayang patuker tempat emang teh di moal apa di sawah oge men patuker tempat empuknya kok sibering bet tuh. Atuh asa ulah salat ke wae nu pati. Enak kumaha? Ya nungguan. Nungguan sih. Kumaha? nginjem Geus dijem ae lah. heeh pan si emokna meureunna Orang nginjem wae. nginjem teh Orang nginjem tungguan. Pokona engke ayeuna urang ngarinjem kabeh kompak. emang si emok bakalan aya gitu pan kudu ditelepon Iya sugan wae atuh liwat. Mana mah kan mun kos Rijal wae liwat Mana mah kos Sarua jalan. Rijal emang. Ini mah orang marinjeup kabeh hayu. Mah bau emang ge. Bau. Rek kayak artis kayak naon jadi bau. Ada mah ada kepelakan sudah ge sumber-sumber hujan. Si Emok. Mana? Siapa? Emok. Iya. Emok. Emok. Hey. emok Emok ka dieu ha? Nah, ece jadi garalak. Si Mumun mah pakarang. Cigana ngadat, beda aing lagi sok galak. Aing mendingan mabur. Ka mana cenah? Ini kalah kabur.
Hayam siapa? Hayam oke. Atuh siang ngudag-ngudag aing kunaon? Bulah. Baru tuh jadi baper. Ngudag-ngudag emok kunaon? Aing urang trek Pinjam emok. Atuh dek pinjam emok ngacung-ngacung pakarang aing masih. Eta teh ngagoroan. Ngagoroan eta teh emok. Atuh ngomong emok ka dieu ulah make pakarang pikiran atuh Kan aing geus ngomong masieun. emok gitu. Heuh kunaon make pakarang? siapa ngerti-ngerti. Dasar. Ayeuna Udang ka mana sia? Hah. Udang kan. Udang. Ai sia lain geus beunghar. Aing geus poe ieu geus 3 kali labuh gara-gara Kisaro. Kunaon? Aing teh banting setir. Ya tadi kita kurangnya menireuwas aya di sawah. Ih, modis-modis biasanya di mall aya di sawah. Eta terek emok deui. Oh, aing teh kuling ngarambet kalau kuling Urang nandur. ka beneran. Kebeneran makanya tadi gogoroan. Mas asup ke mana sawah? Lain, aing asa kukangan mah geus lila tara anu aremok aing Atuh giliran nih goroan lompat. kunaon aing pas liwat kunaon siang ngacungan pakarang kitu. Abelap. Ini kiai jadi barang sakti. Saya orang Cenah sarok kamal. orang nanjak. Orang panjat. Gusti. Sarok sekian Urang sampai jadi sawah. sirama. Dia lagi ke sawah bingung. Sarok teh di kuping. Hayu nanjak kurang tuh.